Itu juga si Bontongor itu euy. Nah, jika pulang-pulang teu paruguh kitu. Teang, ah. Sia keur naon? Eh, reuas. Ah, keur kieu we ulang-ulang teu puguh, puguh hayang ngopi nu utama nama. Hayang udud, boga duit. Boro deui ke tuh tingali kantong ge tuh barlel kabeh ge eueuh. Jual HP puguh. Berapa udah HP kieu mah paling ge laku 50.000. Heeh, sarua. Komo nu dewek tuh Xiaomi HP tuh. Paling ge laku 20.000 mah. Meureun lapor urang meureun komunikasi jeung bebeb gitu. Naon-naon. Ah, mending ka si Wira ya. Heuh, ayo atuh. Pan manehna gawe. Tuh, gitu mah. Ide bagus. Ayo, ayo. Tuh, Neng. Udah kemarinya. Ayo kan? Mana eta teh? Biasa di lebak. Euy. Cek mana? Beutang kamari. Aduh, ya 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 ah. Ini ini ini. Ayo ayo ayo. Ngaganggu wae. Lumayan ye euy. Tipu. Sandi teh. Ah, gaduh sambatan naon? Teu kudu sambatan naon, Neng. Ting nagih. Teuing eta ting nagih ting naon teu paruguh kitu geuningan. Ting aku na hirap mun sugan. Sugannya. Heeh. Budak teh keroblok tah. Bang mek eta ku aing lagi posisi di nu lain aing. Dicabuk teh bontongorna. Aing. Naon ah? Naon ah? Henteu, Neng. Timun reuas kieu. Henteu ieu teh aya nu lain kitu nya. Lumayan ya mah teh menang cepet. Mana tuh jatah, Dek? Ayo gocap emang ya. Jeung meuli Itu udud lah. Tos lah atuh. mah. Isukan mah urang deui we. Eh atuh. Terus beuring teh, yuk ah. Wih, nya atuh yuk. Apa dek heula nya? Tos burit nih. Ya, ah. Nya mah barudak can jarauh ye. Ku aing mah diberi cek tempuk. Woi, monyet, dogoan sia head. Woi. Dogoan sia monyet. Woi.